5.000 aja teh. Ya. Teteh dari mana? Itu dari atas. Oh, dari atas. Eh, si Mang Baso. Ketemu lagi. Saya dewa ya, aki-aki iya. Naon, Kang? Udah we tong disaosan. Oh, nggak dicawesin? Siap. Nya, bakso hungkul. Oh, Neng, orang Ciamis, orang Kawali. Ya. Udah, saya bayarin. Bener ah. Ya. Asik. Mang, si Aye. Ya. Udah. Mang, kena mangkok apa dibungkus? Aya piring tuh, Mang. Astagfirullahaladzim. Mang, di mana-mana genan tukang bakso mah tara mawa piring. Aya genan mangkok jeung plastik. Nanyakeun piring. Ah, da abi mah hayang na piring, Mang. Nah, lepat Mang atuh. Kan jelema teh nu meser teh benten-benten, Mang. Aya hoyong nu dibungkus, hoyong nu dina mangkok. Aya oge hoyong dina piring. Sanu nyaho aya nu meser, hoyong aya dina baskom. Meserna seueur. Jadi Mang teh kada sadaya sadia atuh. Mang, di zaman Firaun nepikeun ka ayeuna can pernah aya tukang bakso mawa piring. Aya genan mawa mangkok jeung plastik. Erek dina naon, dina mangkok apa dina plastik? Ah, da abi mah hoyongna na piring, Mang. Dokter Lantes Haji Herdiat Sunaryana dan Yana Haji Yana De Putra. Ah, ieu teh saha, Mang? Teu apal. Nah, Mang make jeung teu apal. Kan Mang teh cicing di dieu ti tadi. Caket. Foto ieu. Nah, Mang make jeung teu apal. Heuh pan teu apal urang mah teu wawuh. Teu wawuh urang mah. Nah, make jeung teu wawuh. Mana emang kumawantun dagang icalan caket foto ieu jalmi nu dua. Mana kitu ge emang teh kedah wawuh. Bayangkeun Mang. Mang sosologogan. Grek di dieu jelema teu wawuh. Pami jelema ieu nyarekan erek kumaha, Mang? Aing dateng muki patut. Eta mah calon bupati jeung wakil bupati Ciamis, Pak Herdiat jeung Pak Yana. Baca atuh eta tah. Pan eta apa sih, Mang? Namanya nyarios calon bupati Ciamis sareng wakil bupati. Ai tadi nyarios teu apal. Mang, entong labil. Kudu konsisten. Mun apal apal, lamun henteu henteu. Ai mah tadi nyarios henteu, ayeuna apal. Mang teh eta teh ciri-ciri jelema dosol. Geus ayeuna mah ulah ngacaprakan sagala. Ek dibungkus apa ek dina mangkok? Yuk kumaha baso? Hoyong dina piring, Mang. Tan euweuh piringna, Oh, yai. Tarmidi. Ai teu aya mah, Mang. Teu janten atuh. Mangga nya. Assalamualaikum. Teu janten kumaha? Lu tadi jadi bayar gua awewe. Hei, aki-aki. Anjing cek aing lah. Hei, hei.